Alhamdulillah, alhamdulillahil fadli wal ihsan wal judi wal imtinan. Amma bijudihil anam wa da'ahum bi rahmatihi ila daris salam. Ahaqqu man ubida wa ajalu man dzukir wa ar'afu man malak wa ansaru man ibtughiya wa asma'u man du'iya wa ajwadu man utiya wa a'dalu man kudiya. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ittaqullaha mastata'tum wastamsiku bisunnati nabiyikum wa aslihu dhata bainikum wa hafidhu ala wahdati saffikum wa awtanikum. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala aidan wa laqad atayna luqmanal hikmata an ishkur lillah wa may yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, sabadana manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati, sholawat kali salam mugia salamina dikocorkeun ka junjunan agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khatib umaja kasadayana, hadirin sumangga urang ningkatkeun keimanan katakwaan ka Allah Rabbul Izzati. Magi teu aya deui kecap anu pangmulyana, jalan anu panghakikina pikeun urang ngahontal kabagjaan dunia rau akhirat lintang ti taqwa. Ku kituna urang anggo sadaya modal pamaparin ti Allah pikeun ditasorupkeun diseepkeun dina jalan katakwaan. Kalayan harapan mudah-mudahan sadayana amal ibadah urang aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat anu mulia, teu karaos waktos parantos nganteurkeun urang sadayana kana momentum peringatan hari kemerdekaan bangsa Indonesia anu kantun sababaraha dinten deui. Mangga dina ieu momentum urang sami-sami hartosan ieu kanikmatan kemerdekaan teh sebagai kanikmatan ti Allah. Upami urang yakin sareng urang nekadkeun ieu kemerdekaan teh mangrupakeun nikmat ti Allah, maka berarti kewajiban urang pikeun tasyakur kana ieu kanikmatan. Malaihan ieu kanikmatan kemerdekaan atanapi disebutkeunna nikmatul huriyah, nikmat kemerdekaan ieu teh kalebetkeun kana kanikmatan pokok. Para ulama ngabahasakeun ngabagi kanikmatan teh ku jadi dua bagian. Wa anna lin ni'ami usulan wa furu'an. Jeung kanyahokeun ku anjeun nikmat teh aya nikmat usul, aya nikmat furu'. Aya nikmat pokok, aya nikmat cabang. Contohna nikmat pokok bahkan anu paling pokok nyaeta nikmat iman sareng Islam. Nurunkeun kana kanikmatan cabang naon nyaeta ditampina amal ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Di antarana deui contoh kanikmatan puru, kanikmatan usul, kanikmatan pokok anu ngalahirkeun kanikmatan cabang nyaeta saperti nikmat sehat. Ieu nikmat pokok maka nikmat cabangna atanapi puruun ni'amna sapertoskeun salametna panca indra urang kalayan berfungsi sakuma mistina. Tah di antawis nikmat pokok teh nyaeta nikmatul huriyah, nikmat kemerdekaan, ngalahirkeun nikmat-nikmat cabang. Naon hartosna nikmat cabang tina kemerdekaan? Urang tiasa tentrem hirup dina nyelenggarakeun kahirupan dunia sareng akhirat, bebas tina penjajahan. Ku kituna urang leupas tina ngahartikeun ieu kanikmatan kemerdekaan sebagai nikmat ti Allah anu tangtos urang wajib mensyukurina. Upami urang nyarioskeun masalah syukur maka aya aturanana anu kadah ku urang dilarapkeun.
Imam Ibnu Qayyim nguningakeun ta'rif syukur sapertoskeun kieu. Asyukru duhuru asari nikmatillah ala lisani abdihi sanaan wa i'tirafan wa ala qalbihi syuhudan wa mahabbatan wa ala jiwarihi inqiyadan wa ta'atan. Ari syukur nyaeta nembongkeun kana tapak-tapak kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala nganggo lisanna. Ku cara naon muji ka Allah jeung ngangkeun ku lisan yen ieu teh kanikmatan ti Allah. Oge diekspresikeun atanapi ditunjukkeun dina pagawean hatena naon nyaeta nyaksian ieu teh kamahaagungan kemarohmanan Allah wa mahabbatan jeung cintana semakin cinta kanu maparin nikmatna. Oge ku anggota badan ditunjukkeun ku cara kumaha inqiyadan wa ta'atan ngeureuyeuh turut jeung taat ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi cara anu paling luyu sareng katangtosan hirup urang sebagai hamba Allah dina mensikapi ieu nikmat kemerdekaan teu aya sanes ningkatkeun katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Kangjeng Nabi pesan ka urang sadayana dina salah sawios hadisna riwayat Imam Tabrani. Dina hadis qudsi, ya bna adam innaka ma dzakartani sakartani wa idza ma nasitani kafartani. Rawahu Tabrani an Abi Hurairah. Hei anak Adam, saestuna nalika anjeun inget ka kami maka anjeun keur syukur ka kami. Tapi nalika anjeun mopohokeun kami maka anjeun keur kufur ka kami. Maka ulah ngarasa cukup ku nyebatkeun yen ieu teh kanikmatan, tapi sing nepikeun ka bisa nyebatkeun ieu teh kanikmatan ti Allah. Atawa tecekap ku istilahna urang ngangkeun ieu teh hiji kanikmatan nepikeun ka mopohokeun kanu maparin eta kanikmatan. Dina momentum menjelang peringatan kemerdekaan ieu urang sadayana gaduh sababaraha catatan. Anu kahiji saestuna nu disebat penjajah nyaeta hawa nafsu. Malahan urang tiasa ngabaca dina sejarah urang sadayana belajar motivasi para penjajah datang ke negara urang Indonesia. Dina pelajaran sejarah geuningan cok dibahas istilah 3G gitu. Glory, gospel gitu. Sareng anu sanesna anu 3 eta teh intina mah misina teh nyaeta misi kekayaan, misi kejayaan, sareng misi penyebaran pemahaman. Tapi ternyata lamun kurang dikodok lebih dalam, eta adalah kepanjangan tina hawa nafsu anu ngajajah maranehanana. Ditambih urang sadayana dina pada saat itu kondisi anu teu acan tiasa gaduh kemampuan pikeun merangi baik secara keyakinan, secara akidah atanapi secara kemampuan material. Ku kituna sanes hal anu mustahil lamun jiwa-jiwa manusia masih keneh terjajah ku hawa nafsu. Maka sepanjang itu saestuna masih keneh terjajah. Ku kituna urang nyarindung ka Allah Subhanahu wa taala mugi dipaparin kanikmatan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa urang ngecagkeun tina perangkat atanapi tina penjajahan hawa nafsu secara batin. Nabi nguningakeun la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Teu kaasupkeun jalma anu beriman sehingga jalma-jalma teh hawa nafsuna nuturkeun kana perkara anu datang ti kami. Salajengna hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Urang jaga ieu negeri, urang jaga ieu bangsa, urang jaga ieu tanah air, urang jaga ieu umat. Sangkan ulah jadi jalmi anu balik deui, jalma-jalma atanapi kaum-kaum anu balik deui kana kajahiliahan. Urang sing emot kana sejarah, sakumprung-kumprungna, sarusak-rusakna moral bangsa jahiliyah harita di Mekah. Eta teh henteu ujug-ujug ku Allah dijadikeun jalma sareng kaum-kaum anu jahiliyah. Aya proses panjang anu melatar belakangi eta umat jadi umat jahiliyah. Lamun urang muka kana fakta sejarah, kaum jahiliyah teh sabenerna keturunan Nabi Ibrahim, keturunan Nabi, bahkan ngagem kana keyakinan Nabi Ibrahim.
bahkan urang sadayana ayeuna teh ieu teh nuju neraskeun kana keyakinan Nabi Ibrahim ditegaskeun ku Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-Baqarah ayat 136 qulu amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim bejakeun ku anjeun he jalma-jalma anu iman kami teh iman ka Allah Subhanahu wa taala ngajalankeun kana naon diturunkeun ku kami nyaeta Al-Qur'an sareng naon anu diturunkeun ka Nabi Ibrahim milah Ibrahim. Tapi pada prosesna waktu anu panjang ternyata bangsa anu bertauhid harita keturunan Nabi Ibrahim pada akhirna jadi bangsa sareng umat-umat jahiliyah anu jadi contohna kebobrokan moral nepikeun ka zaman ayeuna. Kacarioskeun aya salah sawios jalma anu jadi tokoh di zaman jahiliyah namina Amr bin Luhai dianggap sebagai jalma solehna anu aktif di bidang agamana di bidang sosialna terus hiji mangsa ngayakeun perjalanan ka tanah Syam terus di tanah Syam ninggal sekelompok jalma-jalma anu nyembah berhala eta Amr bin Luhai teh gaduh keyakinan lantaran ieu tanah Syam teh tanah para nabi maka langsung boga anggapan yen naon anu dilaksanakeun ku bangsa Syam harita nyembah berhala teh perkara anu sae. Maka kapikir kumanehanana berarti di Mekah kudu ngayakeun ritual sapertoskeun kitu. Maka balik deui ti samte ka Mekah bari mawa naon oleh-oleh naon oleh-olehna teh nyaeta hiji berhala anu ngaranna Hubal. Maka eta berhala disimpen di Ka'bah terus diwawarkeun ka sadayana masyarakat yen urang teh kudu kieu niru bangsa tanahna di tanah para nabi nepikeun ka nabi putuh Mekah gitu. Akhirnya kumaha terdapat di sekitar Ka'bah teu kurang 360 buah berhala anu ku Nabi dihancurkeun. Prosesna panjang. Naon maksudna pelajaran pikeun urang sadayana. Ketika bangsa ieu diantep, ketika bangsa ieu umat ieu kekosongan ti para rasul atawa aya rasul-rasul warisan-warisan para nabi anu henteu menjalankan misina kalayan saperti Kangjeng Rasul dina hartos tos hilang sidikna, hilang tabligna, hilang amanahna. Maka bukan hal anu mustahil ieu bangsa teh bakal jadi umat anu jahiliyah dina versi anu modern. Maka urang tiasa nyakseni ayeuna seueur pisan lolongrang pidorakaeun anu semakin terbuka terutama di zaman teknologi semakin canggih ayeuna. Zaman semakin maju maka dampakna ngajadikeun di antawis pamaksiatan oge semakin terbuka. Begituna urang doakeun ieu lembur urang sakumaha doa-doa anu ku Kangjeng Nabi Ibrahim dicontohkeun dina waktu ngadoakeun kota Mekah. Nabi Ibrahim ngadawuhkeun dina doana Rabbij'al hada baladan aminan warzuq ahlahu minas samarat man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Ya Allah jadikeun ieu lembur-lembur anu iman jeung jadikeun ieu lembur pendudukna masyarakatna anu dirizkian ku buah-buahan nyata jalma-jalma anu beriman ka Allah sareng ka poe akhir. Oge Nabi Ibrahim oge ngadoakeun lemburna harita kedah janten contoh pikeun urang Rabbij'al hadal balada amina wajibni wa baniya an na'budal asnam. Ya Allah jadikeun ieu lembur anu aman jeung jauhkeun anak turunan abdi tina nyembah berhala. Ukituna urang sadayana teu aya daya teu aya upaya angin urang sakuatan lagi berusaha ka Allah Subhanahu wa taala nyuhunkeun dijadikeun lembur urang janten baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mudah-mudahan urang kageuing urang sasarengan dina jalan masing-masing dina barisan masing-masing urang sadayana dina raraga ngalap keriduan Allah Subhanahu wa taala sangkan lembur urang pinuh ku kaberkahan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil adim wa nafa'ana wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanihi
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل وسلم وبارك آمين يا الله يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والآفة والفتن ما لا يكشف غيره من بلادنا إندونيسيا خاصة ومن سائر البلدان المسلمين عامة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ibadallah innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal